Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini kita bisa dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang insyaallah diridhoi Allah Subhanahu wa taala, dan juga insyaallah di dalam satu munasabah yang sangat istimewa sekali, yaitu syukuran atau tasyakur bin ni'mah atas pernikahan ananda kita Rizky Cahya Royani dengan Winda Nurul Hikmah. Alhamdulillah Ustaz katalar dan dari tinggal. Wina, lepat kan geningnya. Ya. Dan juga cucunya ya, cucu Ustaz Jairuddin Zafran Malik Al-Fatih. Jadi Ustaz Jairuddin menghubungi saya itu dari bulan Februari untuk bisa menyampaikan tausiah dalam acara tasyakur ini. Ya, pas akhir Ramadan saya dapat tugas untuk membimbing umroh. Saya nolak terus terang. Kenapa? Emut ka jadwal ka dieu, bilih teu kabujeng. Mari kita janji, gitunya. Malihan Ustaz waktu acara di Horizon pan abdi nyarios ka Ustaz. Insyaallah abdi ka Subang engke 100 lebaran, sursim kuring. Nah, jadi pas di wartosan kedah ngabimbing umroh, saya bilang sama yang lain saja, karena saya ada janji. Ustadz, umroh teh 2 tahun tos liren, ayeuna ngawitan deui, situasina benten, anu ngabimbingna cenah tos biasa we, anu tos terang lapangan gitu. Iraha angkatna kaping 5, uwihna kaping 13, uwih kaping 13, di dia 15. Aya kanggo istirahat sadinten. Bismillah. Ustaz Jairuddin sata acan naon teh sata acan boboran ngawe asim kuring. Ustaz ulah hilap. Ada teh kepeto ceut ngabimbing umroh. Tapi insyaallah upami sadayana normal, insyaallah abdi ka Subang. Takdir Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah nya pribados ayeuna tiasa hadir di dieu. Tangtos upami ngetang capek nya, upami ngetang panginten masih pami paripaos mah jet leh gitunya, margi perubahan waktu. Teras upami umroh biasana istirahat kirang, tapi alhamdulillah simkuring cekap istirahat dinten kamari, dinten dia alhamdulillah tiasa hadir di dieu. Nah, palawargi sadayana tangtosna dina puntennya janten ku basa Sunda ieu teh. Teu karaos ngagicelekna teh. Oke, punten calik ieu teh simkuring margi di Pasir Korsi. Tadi pembawa acara ngadeg. Nya, Ustad Hariri ketua PD atas nama dia ngadeg. Simkuring tadi teh ke ari simkuring ke ngadeg caliknya dari Pasihan Korsi. Nya, ai Korsi teh kanggo dicalikan gitu. Upami simkuring ngadeg, simkuring ceuk teh kanggo naon di Pasihan Korsi gitu. Nah, pahlawan disadayanakeun lah bade bahasa Indonesia bahasa Sunda, yang penting mah pahamnya. Nah, tes. Tes satu. Tes. Ageng teuing. Cobi. Tes. Ehona tiasa dia seperti. Ka kuping teu? Henteu. Nah, pamik berarti ka kuping. Margi moal tiasa ngawalar pamik. Teu ka kuping henteu, pami jarempe teu ka kuping. Ya mah ka kuping henteu. Ageungan cenah mata ngawalar henteu ge ka kuping. Margi upami henteu ka kuping moal ngawalar. Nah, hadirin ihwatu iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apa yang ingin saya sampaikan mungkin ini pada dasarnya nasihat buat pengantin baru, buat Ananda Rizky dan buat Ananda Nurul Hikmah, ya. Tetapi ibroh dan pelajarannya ini buat kita semua, ya. Ibroh dan pelajarannya buat kita semua. Dan pernikahan itu adalah
pembelajaran seumur hidup. Ya. Jadi pernikahan itu adalah proses belajar seumur hidup. Jangan sangka yang nikahnya sudah puluhan tahun tidak ada masalah. Pasti ada masalah. Gitunya. Upami alim aya masalah tong nikah. Tapi amut lain hartosna lamun teu nikah teh aya masalah. Biasa janten teu nikah masalahna langkung ageng. Gitunya. Matak pening nikah. Sabab naon? Teu nikah aya masalah, nikah aya masalah. Puguh ari nikah mah masalahna panginten di payunan kuduaan. Ari teu nikah mah masalahna di payunan ku nyalira gitu. Nah, Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ternyata kalau kita perhatikan di dalam Al-Qur'an dan As-Sunnah, ya, pernikahan membina rumah tangga, ya, itu menjadi salah satu tema sentral dalam Al-Qur'an. Kalau berbicara tentang Islam, sering orang membagi Islam itu akidah, ibadah, akhlak. Nah, aya oge nu ngabagina teh ibadah, akidah, ibadah, muamalah. Nya. Tah tina muamalah teh aya naon deui? Aya munakahah. Makana aya khusus fiqhun nikah anu setebatna di dieu al-ahwal as-syakhsiyah ayeuna. Disiplin ilmuna teh. Itu berbicara tentang apa? Berbicara tentang pernikahan mulai dari khitbah, nikah, wal iyadu billah, talak, hukum waris, hukum wasiat, itu masuknya dalam disiplin ilmu ahwal syakhsiyah. Secara fikih itu menjadi tema tersendiri. Secara bahasan Al-Qur'an, Bapak Ibu sadayana, ternyata membina rumah tangga itu menjadi salah satu bahasan utama dalam Al-Qur'an. Henteu kirang aya kirang langkung nya. Pilih teu percanten mah enggak. Buka deui. Ada kurang lebih 140 ayat di dalam Al-Qur'an itu berbicara tentang membina rumah tangga, membina keluarga. Ya, kade membina rumah tangga keluarga teh sanes nikahna hungkul. Tapi termasuk apa? Termasuk mendidik anak. Ya. Termasuk mempersiapkan generasi, termasuk bagaimana menghadapi problematika rumah tangga. Itu kurang lebih 140 ayat. Tepercanten uih ka bumi bukan deui we. Nya, laras henteu aya 140. Itu kurang lebih sekitar 140 ayat berhubungan atau temanya tentang apa? Tentang bagaimana membina keluarga. Ini berarti apa? Ini berarti pernikahan merupakan tema sentral di dalam Al-Quran. Ini berarti apa? Ini berarti Al-Quran memberikan perhatian yang sangat besar terhadap apa? Terhadap membina rumah tangga yang benar. Upami ke orang dibuka Bapak Ibu, naon ayat payunna. Jadi tina Al-Fatihah, ya, dibukaan Al-Baqarah. Ayat yang pertama yang kita dapatkan yang berkaitan dengan membina rumah tangga itu surat apa? Surat Al-Baqarah ayat 221. Surat Al-Baqarah ayat 220 hiji, Pak. Anu unggalna a'udzubillahi minasyaitonirrajim wala tanqihul musyrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairum min musyrikatin walau a'jabatkum. Wala tunkihul musyrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairum min musyrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ilan nar wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati biizni wa yubayyinu ayatihi linnasi la'allahum yatadzakkarun. Ternyata ayat pertama yang kita dapatkan berkaitan dengan membina rumah tangga itu adalah ternyata ayat berkenaan dengan memilih jodoh. Ya, memilih jodoh. Janganlah engkau menikahi wanita musyrikah, wanita yang tidak beragama. Walau ajabatkum, meskipun menarik hati kalian. Sanajan eta teh istri teh geulis, pinter, nya, segala rupana sangat menarik. Tetapi dia musyrikah, jangan. Ya. Walau ajabatkum. Kenapa? Wala amatun mu'minatun khairum min musyrikatin walau
a'jabatkum, sebab hamba sahaya yang mukminah itu lebih baik daripada yang musyrikah, meskipun yang musyrikah itu sangat menarik kalian. Demikian juga wala tunkihul musyrikin. Jadi upami pameget kan nikah upami pameget mah, upami istri ditikahkeun nya, upami pameget teu kengeng nikah ka saha, ka anu musyrikah. Upami istri teu kengeng walina nikahkeun ka anu musyrik. Walau a'jabakum, sok sanaos eta anu musyrik teh sangat menarik, sangat menakjubkan. Ya. Ditinggal tina sisina naon oge sangat menakjubkan, cuman satu, dia musyrik. Gitu ya. Kenapa? Wala 'abdun mu'minun khairum min musyrikin walau a'jabakum. Hamba sahaya yang mukmin lebih baik daripada orang musyrik, meskipun orang musyrik itu a'jabakum, menarik hati kalian. Kenapa? Ulaika yad'una ilan nar. Sebab mereka itu membawa ke neraka, mengajak ke neraka. Wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati bi'idnih. Allah mengajak ke surga dan maghfirah bi'idnihi, dengan izinnya. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatafakkarun, dan menjelaskan ayat-ayatnya kepada manusia agar mereka berpikir. Jadi eta Pak, ternyata ayat pertama itu berkaitan dengan memilih jodoh. Dan memilih jodoh itu adalah apa? Dasarnya akidah. Kenapa? Karena rumah tangga yang baik itu diawali dari memilih jodoh. Lepat milih, lepat saterasna Pak. Tetapi na upami ti awal milih narares, laka leres saterasna. Naon patokan dina milihna? Patokan dina milihna agama. Aya contoh saha? Terang panginten Ummu Sulaim. Ya, Ummu Sulaim bade ditikah ku saha? Ku Abu Tolhah. Ari Abu Tolhah teh jalmi beunghar. Nya beunghar, nya gagah, nya kasep, nya pinter. Gitunya. Jadi upami zaman ayeuna mah moal tiasa istri nolak ke Abu Tolhah. Kenapa? Punya segalanya. Gitunya. Jadi gaduh segalana Abu Tolhah teh. Ngan hanyakal musyrik, hanyakal kafir. Itu Abu Tolhah. Hoyong nikah ka saha? Ka Ummu Sulaim. Ting, upami ayeuna makan wantun pindah agama. Kenapa? Demi menikah dengan pria dambaan. Keun we cenahnya. Sabab naon? Sabab punya masa depan. Sabab naon? Sabab punya jaminan. Hirup layak di dunia, di akhirat pacan pupuh. Gitunya. Nah, jadi Abu Tolhah datang melamar Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ketika dilamar oleh Abu Tolhah kumaha? Wallahi ya Aba Tolhah, ma mithluka yuraddu. Abu Tolhah lalaki sapertos anjeun moal aya istri nu dolak. Punten Bapak upami sumping ka Bapak saurang pameget sumping nganggo Fortuner atanapi nganggo Alphard. Gitunya. Cing kinten-kinten bade ditolak moal. Rada goyah teh iman teh. Gitunya. Teu tiasa ngaos cenah Pak, engke we diajar cenah atos cenah. Gitunya. Teu tiasa ieu cenah Pak salatna can tiasa engke dipapatahan ku Bapak jang nu penting mah budak Bapak naik Alphard jeung ujang. Pan kitu. Nya. Pami sumping ka urang. Matana saur Ummu Sulaim ka Abu Tolhah, ma misru katurad. Jalmi sapertos anjeun moal aya istri nu nolak. Sabab naon? Nya beunghar, nya ganteng, nya gaduh kedudukan gitu. Ngan hanjakal saur Ummu Sulaim teh walakinnaka rajulun kafir wa ana imra'atun muslimah. Tapi cenah hanjakal anjeun teh kafir ari abdi istri anu muslimah. Nya fa in tuslim fadzalika mahri. Fa in aslamta fadzalika mahri. Upami anjeun lebet Islam, tah lebet Islamna anjeun eta maharna. Wala atlubu ghairah. Saur Ummu Sulaim henteu nyuhunkeun harta, teu nyuhunkeun banda. Nu penting anjeun upami serius, saur Ummu Sulaim lebet Islam eta maharna. Jadi mahar teh tiasa dalam bentuk harta, tapi tiasa juga dalam bentuk jasa, Pak. Ya, kan kantos aya nu ngajarkeun Al-Qur'an maharna teh kitu nya. Ngan kena aya mahar dina nikah. Teu kengeng nikah tanpa mahar. Ya.
Jadi tekengeng nikah tanpa mahar, tapi mahar itu bisa dalam bentuk harta, tapi juga dalam bentuk jasa, kompensasi. Seperti ayat seorang pameget hoyong nikah zaman Nabi dugikeun ku cincin besi teu tiasa. Tahu Rasul anjeun apa surat naon? Apa ditataan surat nate? Apa surat ieu, surat ieu, surat ieu. Ari urang mah ari mas kawin naon? Teu aya. Apa surat naon? Lebeng. Gitunya. Sahabat mah teu gaduhna naon bade nikah teh ditaros apa surat naon? Ngurudul teh. Nah, maka saur Rasul kaula nikahkeun anjeun ku apalan Quran anu aya di anjeun ajarkeun ka istri anjeun. Nah, Abu Thalhah ge sami. Nalika hoyong nikah sareng Ummu Sulaim, saur Ummu Sulaim lebet Islam. Tah, maharna lebet Islamna anjeun. Teu hoyongna naon cenah Ummu Sulaim. Nah, palaur disadari contoh anu kacida pisan saena nalika milih jodoh anu janten patokan sanes harta bendana. Leres saur hadis ari faktor pertimbangan nikah teh eta teh biasana aya 4. Kahiji rupana, kadua hartana, katiru kedudukanana, kaopat naon agamana, da biasana agama teh sok kaopat. Cok terakhir nupang pertama dari tinggal naon rupana gitunya pasti tinggal cenah heula gitu. Nah, tapi ayeuna mah Pak wajah tampan teh kalah Pak. Nya, yang tampan kalah sama yang mapan ayeuna mah Pak. Gitunya. Jadi pameget mapan wajah termaafkan gitu. Nah, kan gitu bahasa istri ayeuna mah gitu. Jadi pami mapan sudah cenah wajah mah kita maafkan saja gitunya. Nah, biasana pan anu ditinggal teh naon? Wajahna heula gitunya. Anu kadua naon? Hartana. Anu katilu naon? Kedudukanana. Nembe tos kitu agamana. Saur Rasulullah fadfar bidzati dini taribat yadak. Teu naon anjeun milih nu tadi. Omat pertimbangan utama emanya eta ad-din, agama. Taribat yadak maka bakal salamet anjeun. Taya Pak. Jadi ternyata ayat pertama dalam Al-Quran itu adalah berkaitan dengan memilih jodoh, dan memilih jodoh itu adalah harus berdasarkan pertimbangan utama yaitu agama. Nah, ke bakal ketinggal Pak. Kumaha dasar berumah tangga dalam Islam? Kata acan kadinya, orang pajengkeun. Di awal ke akhir we langsung. Ngarah tereh beres ngaosna. Ya. Ayat terakhir yang berhubungan dengan membina rumah tangga itu akan kita dapatkan dalam surat At-Tahrim ayat ke-6. Ya. Kumaha uningan teh? Urang tadena pada apalnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa ahlikum. Keluarga anjeun. Ya. Hei jalma-jalma nu ariman, jaga diri anjeun, jaga kulawarga anjeun. Tina naon? Tina seuneu neraka. Wa quduhan nas wal hijarah, anu seuneu neraka teh suluhna annas, jalma wal hijarah sareng babatuan. Ya. Alaiha malaikatun ghiladun syidadun la ya'suna ma amarallah wa yaf'aluna ma yu'marun. Dina neraka teh aya malaikat anu kacida pisan beungisna sadisna. Diparentah ku Allah pasti ngalaksanakeun. Palawargi sadayana ternyata pamili tinggal ya ujung ka ujung kayak kabayang tengahna gitu. Ya, lihat ujung dan ujung. Ujung dan pangkal gitunya, pangkal dan ujung. Tiu tungtung ka tungtung diawali oleh apa? Oleh memilih jodoh yang benar. Orientasi pernikahan di dalam Islam itu apa? Orientasi pernikahan di dalam Islam itu bukan hanya kebahagiaan dan keselamatan dunia saja. Tetapi orientasi pernikahan di dalam Islam itu adalah kebahagiaan dan keselamatan di dunia dan di akhirat. Ya. Jadi pami urang hoyong rumah tangga nu bahagia, sanes hungkul bahagia di dunia. Tatapina bahagia oge di akhirat.
Naon bahagia di akhirat teh? Teu aya kabagjaan di akhirat angin salamet tina seuneu neraka. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Cing saha jalma anu zuhziha ditebihkeun tina seuneu neraka. Pami tebih tina seuneu neraka ka mana lebetna? Ka surga mulain katilu kade. Oh cenah wiosna abi mah teu ka surga ge asal tong kana neraka we ulah ngemut kitu. Itunya margi di akhirat jalma endingna nya ujungna pami teu kekal di neraka kekal di surga, pami teu kekal di surga kekal di neraka. Itu akhir manusia itu begitu ya. Jadi akhir manusia itu kalau tidak kekal di surga dia kekal di neraka. Waliyadzubillah gitunya. Mung aya anu lebet ka neraka heula terus ka surga, aya anu lebet langsung ka surga gitu. Hoyong teu kaluar tina neraka, hoyong teu kaluar tina neraka, ulah naha lebet heula nya. Pansau Rasulullah yakhruju minan nari man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal iman. Bakal kaluar tina neraka saha jalma anu dina hatena aya mithqala dzarrah, sebesar biji sawi dari keimanan. Jadi pami orang meninggal dalam keadaan iman dan tidak musyrik tapi seueur maksiatna biasa janten ka neraka heula diseuseuh heula ka neraka. Kan ke kaluar tina neraka hoyong teu ulah Pak, mending langsung ke surga kitu nya. Malihan pan Rasul kantos ngajelaskeun dina hiji hadisna nalika poe kiamat saur Rasul ke ditembongkeun aya rohtun ari rohtun teh sagunduk jelema sakelompok jelema anu seueur rohtun teh ari eta teh cenah umat saha kitu nya. Oh eta mah cenah umat Nabi Musa. Pas ninggal ti katebihan aya rohtun anu langkung ageng. Tah eta cenah umat Nabi Muhammad mah saur Rasul tina sakelompok umat Nabi Muhammad anu duka sabara juta tadi duka sabara ratus juta. Eta teh bakal aya cenah 70.000 urang anu asup surga tanpa hisab. 70.000 urang asup surga tanpa hisab. Janten aya al-asyrah al-mubasysyirina bil jannah, aya 10 sahabat anu diberi gembira, kabar gembira masuk surga. Ya. Tapi aya oge kabar gembira 70 orang yang masuk surga tanpa hisab. Ngan teu disebatkeun saha-sahana. Cing kiten-kiten urang Pusaka Jaya nya, urang Kebon Danas kabagian moalnya. Di zaman Rasul lagi ka ayeuna 70. Para sahabat teh diskusi, kira-kira kriteria naon cenah ieu 70 urang lebet surga tanpa hisab. Margi hoyong atuh kalebet. Lebet surga tanpa hisab moal aya kanikmatan. Upami aya jaminan kitu wios di dunia ngontrak ge wios. Sabab naon engke di akhirat asup surga tanpa hisab. Kitunya wios sangsara di alam dunia oke. Kitunya. Tapi dah mending di dunia beunghar, di akhirat asup surga. Ieu mah keur di dunia sangsara, di akhirat asup neraka, kacida pisan rugina. Nah, palawargi sadayana ternyata saur Rasul kriteriana teh jalma-jalma nu teu musyrik. Nya, alladzina la yastariquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. 70 teh kriteriana teh 70.000 teh nyaeta tidak pernah jampe-jampe. Yastariqun tina ruqyah nya, tadi ruqyah syar'iyah tidak pernah menggunakan jampe-jampe yang musyrik dan tidak pernah yatatayyarun dan naon menentukan nasib dengan perjalanan burung nya, ramalan dan sebagainya gitu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, mereka orang-orang yang bertawakal kepada Allah. Panasaran sahabat teh Pak, cing cenah 70 teh abdi lebet henteu. Yang ngadeg seorang sahabat namina saha? Namina Usamah. Teh Usamah. Namina teh Ukasyah. Nah, namina teh Ukasyah. Sahabat namina Ukasyah bin Mihran. Anjeunna ngadeg
Rasul doakeun abdi kalebet ka 70 tadi. Rasul doakeun abdi kalebet ka 70 jalmi anu tadi. Kumaha saur Rasulullah ka Ukasha, anta minhum. Anta minhum. Anjeun kalebet ka 70 orang, 70.000 anu tadi nu bakal lebet surga tanpa hisab. Bingung atuh Ukasha teh. Anu sanes naha cenah teu kapikirannya urang naroskeun kitu ka Nabi. Naha urang cenah teu kaemutan nyuhunkeun didoakeun ka Nabi. Enten nu 70.000 teh anu tos kajamin mah hiji Ukasha. Itunya yang ngadeg sahabat anu sanes, ya Rasulullah, Rasul cenah abdi ge sami hoyong si ka Ukasha. Kumaha? Sabako ka Ukasha. Geus kakeulaan ku Ukasha cicing maneh mah. Nah, kitu palawargi sadayana. Jangan tujuan. Tes. Nah, tujuan orang hirup utama namanya eta kabagjaan di dunia sareng akhirat. Bagian tina kahirupan anu moal tiasa kapisah kita naon? Rumah tangga. Maka nalika urang rumah tangga, tujuan dina rumah tangga teh nyaeta mung sanes hungkul kabagjaan di alam dunia, tetapi na oge kabagjaan di akhirat. Upami ninggal tadi ayat pangpayuna sareng pangakhirna ieu maparin isyarat yang rumah tangga dina Islam mah nyaeta kedah dikawitan kuda dasar keimanan anu di dieu dibuktoskeun ku milih jodoh, anu milih jodoh teh patokana agama. Anu kadua nyaeta tujuanana sanes menghungkul kabagjaan di dunia tapi oge kabagjaan di akhirat, anu eta teh mangrupikeun tujuan urang sadayana. Nalika urang berumah tangga orientasi ieu teh kedah dicepeng urang sadayana. Tah dina proses eta apa? Di ayat awal dugi ke ayat akhir teh engke urang bakal mendakan ayat-ayat mengenai membina rumah tangga itu ternyata memberikan pelajaran bagi kita bagaimana agar rumah tangga itu menjadi bervisi surga, sanes hungkul bervisi dunia gitu. Jadi bakal kapendak ku urang kumaha cara ngabina rumah tangga anu tadi disebutkan ku Ustaz Hariri. Nah, sakinah, mawaddah sareng rahmah. Dina surat Ar-Rum ayat ka 20 hijinya. Wa min ayatihi an khalaqalakum min azwajikum an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Di antawis ayat-ayat Allah teh Allah ngajantenkeun tina diri anjeun pasangan anjeun. Pikeun naon? Litaskunu ilaiha, supaya anjeun kenging sakinah, kenging katenangan ilaiha ka bojo anjeun, ka pasangan anjeun. Wa ja'ala bainakum, teras Allah ngajadikeun antawis anjeun sareng bojo anjeun teh mawaddah. Naon mawaddah teh? Mahabbah. Wa rahmah sareng rahmah. Naon rahmah teh? Rahmah teh nyaeta ar-ra'fah, kasih sayang. Janten para wargi sadayana ari istri teh tempat tenangna suami. Ya. Jadi istri teh tempat tenangna suami. Jadi suami tidak akan kembali kemana-mana. Dia akan kembali ke istrinya. Kenapa? Karena dia mendapatkan ketenangan di sana. Dan seorang istri harus memberikan ketenangan kepada suaminya. Tangke nembe ayat mawadah wa rahmah gitu. Naon ari mawadah teh cinta, Pak. Ya. Naon rahmat teh kudang sok diartoskeun kasih sayang. Nah, ngan kade, nah henteu dibahasakeun mahabbah. Nya. Nah henteu dibahasakeun mahabbah. Hub, cinta oke hartosna. Tapi biasana upami mahabbah eta teh sifatna fisik, sifatna zahir. Nya. Pami urang cinta ka istri karena geulisna sabaraha tauneun. Sebab cantik itu akan hilang. Pami istri cinta ka suami karena gantengna sabaraha tauneun.
engke hilang. Kulantaran kitu sanes mahabbah tapi mawaddah ditambahan kunaon rahmah. Nya, cobi taroskeun ka aki. Aki ari sini nih geulis keneh. Da upami jebat geulis teh bohong. Nya, tapi ari akinya teu kan ini nyaah. Nya, taroskeun ka nini ari si aki kasep keneh henteu. Alah kasep naon cenah huntuna ge bea. Kitu nya nyarios oge tos ka ditu ka dieu teu kahartos nya. Di piwarang nyandak topi kalah kamasikeun kopi gitu kan. Nah, tapi nyaah gitunya itulah mawaddah warahmah. Makana tadi dugikeun ka paket rok tuur jeung iteukna. Gitunya. Sanes hungkul orientasina teh sementara. Jadi rumah tangga teh Pak Bu bukan hanya seumur hidup. Seumur hidup dan setelah mati katanya. Kan tadi ku angfusakum wa ahlikum naro, bahkan dina ayat tadi sebutkeun udkhulul jannata antum wa azwajukum. Kade cenah asup ka surga teh anjeun sareng bojo-bojo anjeun. Ulah asup ka surga teh anjeun hungkul bojo anjeun teu diajak. Nah, palawargi sadayana pamita disimkuring jebatkeun aya kirang langkung 140 ayat tah dina runtuyan ayat-ayat ngeunaan pernikahan, ngeunaan ngabina rumah tangga anu sakinah mawaddah sareng rahmah teh ternyata upami ku urang dititenan ayat 3 faktor. Ayat 3 faktor penopang keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ieu teh menegaskan anu tadi teh ujung ka ujung. Faktor kahiji naon? Faktor kahiji atau napi pilar kahiji nyaeta dadasaran rumah tangga ku iman sareng takwa. Upami khutbah nikah Rasul sok ngaoskeun 3 ayat. Ayat kahiji ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayat kedua ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum ya walladzina min qabl ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa ja'ala minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Ayat katilu ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. 3 ayat. Ali Imran 102 nya teras An-Nisa hiji ayat hiji, Al-Ahzab ayat 7 hiji 72 gitu. Itu ayat 3 ayat itu bercerita tentang apa? Tentang ketakwaan. Pesan Nabi kepada yang mau menikah, pesan utamanya apa? Pesan utamanya adalah ketakwaan. Dasari membina rumah tangga itu dengan ketakwaan. Kahiji jodoh urang teh terus pilihan terus, tapi sajabi pilihan takdir nya. Sabab naon? Upami pilihan hungkul Pak kade nembe nikah sakedap ninggal nu sanes bobo urang salah milihnya ieu nya gogoda teh nya kade ki gitu ya janten nembe ge alah nah cenanya ari kapungkur teu kaemut kadinya enak kaemut tos nikah teh pami dasarna pilihan leres pilihan tapi emut jodoh urang teh takdir Allah Subhanahu wa taala. Allah tos milih kanggo urang anu pangsaena numutkeun Allah kanggo urang. Kita oge kanggo istri nya tampi suami apa adanya sebagai pilihan Allah buat kita. Kanggo suami tampi istri sebagai pilihan Allah yang terbaik buat kita. Nya, makana apa Bu? Nya, dugikeun ka kiwari anger we numutkeun urang mah panggeulisna panggegetna teh si emak, indung budak, indung si teueul, gitu kan. Ceuk batur oge kitu kieu anger we ceuk urang bada ayeuna pangsaena gitu. Saur bojo urang sami Pak. Sanajan aya nu langkung ganteng, nu langkung gagah,
gitunya. Sanajan ibu-ibu unggal dinten nonton Ikatan Cinta ninggal saha Aldebarannya anggar Pak Bu nu ganteng mah bapak ade. Sanajan bapak dah bapak mah nonton Ikatan Cinta palingnya ninggal si ibu hungkul gitunya. Itu kita terima sebagai pilihan Allah, sebagai takdir Allah Subhanahu wa taala, bahwa inilah yang terbaik buat kita menurut Allah. Etapa implementasi tina katakwaan. Kahiji sate acana urang mempertimbangkan, memilih sampai menentukan pilihan, dan setelah menentukan pilihan tawakal kepada Allah dan menerima itu sebagai takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Eta ada dasar iman sareng takwa teh Pak. Makanya Rasul dina Al-Qur'an dina khutbah nikah tadi kahiji ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Umat cenah anjeun kudu takwa ka Allah ulah maut kajaba dina kaayaan Islam. Karek kawin tos diingetkeun maut. Nya. Sanes eta, sanes maut napa? Da maut mah sadana ge bakal. Tapi umat anjeun nikah jaga agama anjeun, anjeun saat tos berumah tangga jaga Islam anjeun, dugi ke anjeun maut ayeuna kan Islam. Ulah dugikeun ka rumah tangga anjeun ngaruksak Islam anjeun kitu. Pami dilempengkeun mah pesan Rasul. Anu kadua saur Rasul teh anjeun kudu takwa ka Allah Subhanahu wa taala, ka pangeran anjeun anu nyiptakeun anjeun, nyiptakeun jodoh anjeun nya. Teras naon? Teras nyiptakeun keturunan anjeun. Fattaqullaha alladzi tasaaluna bihi. Takwa anjeun anu anjeun sok menta bihi ku Allah, ku asma Allah. Wal arham, takwa anjeun oge dina urusan al arham. Naon al arham teh? Arham jamatina rahim. Ari rahim teh naon? Rahim teh arti asalna marahim, kandungan. Orang diparentahkeun ku Allah pikeun nyambungkeun ar-rahim atanapi silaturahim. Tes langkung saya teh Pak. Lumayannya. Nah, kan we gentos puluh. Tes. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Prak aranjeun takwa ka Allah, oge takwa dina urusan rahim. Maksudna naon? Jaga silaturahim anjeun. Emut ari nikah teh sanes ngahijikeun dua person. Dua jalmi, istri pamah ketanes. Tapi pernikahan mah ngahijikeun dua keluarga besar. Anu kedah dijaga teh sanes hade suami sareng istri hade. Tapi nu dijaga teh nyaeta kulawarga istri salam keluarga suami kedah saya. Sabab naon? Sabab ku pernikahan eta aya musaharah. Ku pernikahan eta dua keluarga menjadi satu keluarga. Panginten Rizki kawitna gaduh sepuh teh hiji anu mah dua. Kitu oge Nurul anu kawitna gaduh sepuh teh hiji anu mah janten dua. Dua anak kedah kumaha? Kedah dijaga, kedah dihormat. Itu wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Dasarna naon? Katakwaan sama. Anu katiluan naon? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Hei ya jalma-jalma nu ariman takwa ka Allah, ucapkeun ku anjeun ucapan-ucapan anu kade sinna sin alif sana sin ageun sadid sanes syadid. Upami syadid hartosna kuat keras itu syadid, tapi upami sadid ucapan-ucapan yang baik, ucapan-ucapan yang pas. Ceuk urang Sunda mah ucapan-ucapan anu merenah. Eta teh teu gampang Pak Bu. Nya, komo ka istri mah lepat nyarios bae baeutna saminggu. Nya, tadi eta teh wa qulu qaulan sadida. Tidak sedikit permasalahan besar itu karena apa? Karena salah ucap. Makanya jaga lisan. Upami sakintena henteu sae dicarioskeun tong dicarioskeun. Nya, upami bade dicarioskeun pilih perkataan yang benar.
Upami kaca letot enggal reskeun gitu. Ya. Nah, inilah yang dimaksud dengan mendasari rumah tangga dengan ketakwaan. Kumaha ciri-cirina rumah tangga anu ngajantinkeun takwa sebagai dasar dalam membina rumah tangganya. Maka Pak, diantawis ciri-cirina teh bakal aya sumanget pikeun naon? Pikeun memahami agama. Ada semangat yang tinggi dalam memahami agama. Suami mengajarkan istri, istri mengingatkan suami. Orang tua tetap membina, memperhatikan kade Pak. Da sosana ostos nikah anggrek putra bapak. Nya, ayeuna mah minantu ge jadi budak kade tong dianggap budak batur teh. Gitu. Ya, maka rumah tangga yang menjadikan iman dan takwa sebagai dasarnya, dia akan mempunyai semangat dalam mempelajari agama. Sakumaha pindauh Rasulullah, idza aradallahu bi ahli baitin khairan yufaqihum fid din. Upami Allah ngersakeun kahadean pikeun hiji rumah, hiji penduduk rumah, maksudna rumah tangga, maka Allah mahamkeun penduduk rumahna, suami istrina, anakna, kolotna dina naon? Dina urusan agama. Anu kadua Pak, kade ari rumah tangga teh ieu teh gambaran kahirupan nu salaresna. Ya, kadang-kadang nikmat tatapina seueur oge musibah sareng cocobana. Kulantaran kitu dina ngabina rumah tangga oge kedah ngajagi kasaimbangan antawis sabar sareng syukur. Ya. Kita bersyukur diberikan oleh Allah jodoh. Kita bersyukur mendapatkan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Tatapina nalika ngajarankeun rumah tangga seueur gogodana, seueur cocobina, nalika kitu suami istri harus sama-sama bersabar. Ya, sabab senjata jalma nu iman mung dua, sabar sareng syukur. Ya ajaban li amril mukmin fa inna amrahu kulluhu lahu khair. Sungguh seorang mukmin itu sangat menakjubkan urusannya. Kenapa? Karena semua urusannya menjadi baik. In asabahu sarra'u syakara fahuwa khairun lahu wa in asabahu dharra'u sabara fahuwa khairun lahu. Upami nuju senang syukur eta sae. Upami nuju susah sabar eta oge sae. Ya. Salah sarajengna naon Pak Bu? Di antara tanda rumah tangga yang berpegang kepada iman dan takwa, ada rasa khawatir yang sangat besar terhadap anak keturunannya dalam urusan agama. Nu aya tadi teh nya ku anfusakum wa ahlikum naro. Teras oge dikiatkeun dina surat An-Nisa ayat 8. Wal yakhshal ladzina law tarakum min khalfihim dzurriyyatan di'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Hendaklah merasa khawatir. Ya, hendaklah merasa khawatir orang-orang yang kalau meninggalkan di belakang mereka zurriyatan di'afa, keturunan-keturunan yang lemah. Lemah dalam apa? Dalam agama. Ya, kulantaran gitu saur Allah, ya, khafu alaihim, mereka khawatir kepada mereka. Falyattaqullah, hendaklah bertakwa kepada Allah, waliyaqulu qaulan sadida, dan ucapkanlah ucapan-ucapan yang sadid, yang benar. Ayo Pak, jadi pilar kahiji nyaeta jantenkeun pilar penopang rumah tangga teh anu utami nyaeta iman sareng takwa. Da dasar urang ngamida rumah tangga, da dasar urang ngajalankeun rumah tangga eta teh terlepas tina keimanan sareng katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab naon? Sabab upami ieu nu dicepeng ku urang, naon wae anu kajantenan ku urang, maka urang moal ka mana muntang, tapi bakal ka Allah Subhanahu wa taala. Pidau Allah Subhanahu wa taala, ya, dzalikum yu'adu bihi man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ya.
cing sahajal makna anu takwa ka Allah, maka Allah bakal maparin jalan keluar. Kade rumah tangga teh masalah hungkul nya, masalah peryogi naon, peryogi jalan keluar mal karas anu mah kieu nya, mal karaos masalah ayeuna mah engke karaosna mah tos berjalan bakal karaos. Oh geuning problemna teh ieu, oh henteu teh dugi ka akhir. Kade ulah dikira jalmi anu tos rumah tangga puluhan tahun teu aya masalah ulah dikira nya, tetapi sok aya masa-masa krusial nya, masa-masa krusial anu urang tos tiasa dilewati engke urang tiasa memayuni menghadapi masalah-masalah tadi. Tapi intina naon? Intina takwa ka Allah. Wa may yattaqillah, cing sahajalma anu takwa ka Allah, yaj'al lahu makhraja, bakal dipaparin jalan keluar, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, bakal dipaparin rizki ti jalan anu henteu dikira-kira. Sabab naon? Sabab diantawis problem di rumah tangga teh nyaeta rizki. Ya, rizki. Sok sanaos ieu mah tos aya rizkina kalem we. Gitu. Ya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, rizki bakal dipaparin rizki ku Allah ti jalan anu henteu diduga-duga, upami rizki takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Nah eta dasar kahiji banyak naha kedah didasaran ku katakwaan, sabab urang bakal mayunan masalah ku katakwaan Allah bakal maparin solusi tina masalah-masalah anu dipayunan ku urang. Anu kadua, pilar rumah tangga teh nyaeta muasyarah bil ma'ruf. Muasyarah bil ma'ruf, mempergauli pasangan kita dengan cara yang baik, memperlakukan pasangan dengan cara yang baik. Suami memperlakukan istri dengan cara yang baik, istri memperlakukan suami dengan cara yang baik. Itunya dina Al-Qur'an surat An-Nisa ayat ke-18 Allah ngadauh, wa ashiruhunna bil ma'ruf, dan pergaulilah mereka dengan cara yang baik. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Kalaulah kalian membenci mereka, kalaulah suami membenci istri dan sebaliknya, ya, maka bisa jadi Allah menjadikannya fa'asa an takrahu syai'an, bisa jadi kalian membenci sesuatu tapi Allah menjadikan kebaikan yang banyak di balik itu. Jadi perintah Allah kade, suami pergauli istri dengan baik. Aya anu teu diparesep ti istri ulah fokus kadinya. Sabab naon? Sabab tiasa janten Allah ngajantenkeun kahadean dina hal-hal anu sejenna, anu kacida pisan seueur. Upami urang fokus ka pasangan teh Pak, kakiranganana moal aya ujungna Pak. Upami urang fokus ka istri teh kalemahanana we Pak, bawaanna teh amak terus ka pamajikan. Kitu oge istri pamininggal ka suami teh perilaku yang tidak kita senangi. Data terang cenah can nikah masuk kerek, hari geus nikah kerek, alah seumur-umur kadengikeun kerek siga kieu. Nikmatilah sebagai irama yang indah pengantar tidur Anda gitunya. Lamun teu kuat canna ka dokter ubaran. Bapak ulah amek Pak, bayangkeun ibu kaganggu seumur-umur ku kerek bapak gitu. Tapi di atas biasa mah teh kerek ibu langkung tarik Pak gitunya. Da ibu kita terangan sok kerek, da bapak kita terang pan sok kerek banyak. Kan terang sok kerek ke ibu. Nah, ibu oge tara kerek cenah ibu mah saur saha. Da ibu nuju kulem teu terang, ku bapak ka kuping geuning langkung tarik. Nikmati, Pak. Gitu ya. Fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Jadi pasangan itu pasti ada di diri pasangan kita yang kita tidak suka. Pasti Pak. Dan naon jalmi mau oleh sampurna. Anu eta teh sateu acan nikah mah teu katinggal. Ya. Sateu acan nikah mah teu katinggal. Saatos nikah katinggal ulah geuning kieu, ulah geuning kieu, ulah geuning kieu. Gitunya. Maka fa'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihinna khairan katsira. Bisa jadi
ini adalah hal yang engkau tidak suka, tapi di balik itu Allah jadikan kebaikan-kebaikan yang banyak. Dina ayat sanes pan kumaha muasyarah antara suami dan istri. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Suami itu, istri itu adalah pakaian buat suami, dan suami itu pakaian buat istrinya. Fungsi pakaian itu apa? Fungsi pakaian itu menutup aurat. Fungsi pakaian itu menutup aib. Maka aurat istri, aib istri jangan diumbar oleh suami, terus ditutupi oleh suami. Demikian juga aib suami jangan diumbar oleh istri. Ya mah aib suami kerek statuskeun dina Facebook atuh ibu saalam maya. Ya, teu kenging. Ya, maka itulah hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Naon indikasi-indikasi atau tanda-tanda muasyarah bil ma'ruf. Anu kahiji Pak, tanda muasyarah bil ma'ruf teh nyaeta suami istri sama-sama tahu hak dan kewajibannya. Upami diringkes, ya. Upami diringkes, upami diaos dina kitab-kitab, dina buku-buku, seueur aya nu 4, aya nu 5 hak suami istri itu. Tapi upami diringkes mah hiji teh. Hiji. Ya. Hak suami, kewajiban istri apa? Ditaati. Ya. Ayat cenakan teu kengeng keluar tanpa izin, bagian tidak taat. Ya. Bagian tidak taat eta teh. Aya cenah upami hak istri teh, hak suami, kewajiban istri teh, istri senantiasa tampil baik di depan suami termasuk taatan. Jadi hak suami, kewajiban istri, istri itu taat kepada suami. Sampai kata Rasulullah, kalau aku boleh memerintahkan manusia sujud kepada manusia, aku akan perintahkan istri sujud ke suami. Nanti kenging. Ya, da teu kenging jalmi sujud ka jalmi deui, upami jalmi kenging sujud ka jalmi deui, maka anu kedah sujud teh istri ka suami. Nuduh kenaon? Saking wajib taatnya seorang istri kepada suami. Bu, ibu teu wajib nyuci, Bu. Teu wajib ngeuseuh, teu wajib ngumbah wadah gegeroh henteu, teu wajib masak henteu. Ngan ibu wajib taat ke suami sakitu. Nya. Nya. Henteu, janten pami kewajiban ibu rumah tangga itu harus masak, harus cuci piring, harus cuci baju dan sebagainya. Nya, maka haram hukumna menyewa pembantu. Kenging teu urang gaduh pembantu kenging. Sebab kewajiban ibu manaon? Taat ke suami. Upami saur suami teh ibu masak, mamah masak, neng masak, aa lapar. Upami suami lapar bade tuang teu aya tuangeunana, dosa ibu gitu. Ya. Nah, teras kewajiban suami naon? Pami kewajiban istri taat ka suami, kewajiban suami mah hiji, melayakkan diri untuk ditaati. Ya. Ieu mah ringkesan kesimpulan teh simkuring. Kan aya kewajiban teh cenah nafkah lahir, nafkah batin. Mohon eta teh melayakkan diri untuk ditaati. Bagaimana istri akan taat kepada suami kalau suaminya tidak layak untuk ditaati? Mah, pangmasakeun. Ari bapakna tara cari rezeki, rek masih anu dipasak gitu kan? Nya, mah tong kasihanan atuh ari bapakna ngaku hareup suku hoge. Itu kan tidak melayakkan diri untuk ditaati. Kewajiban suami itu melayakkan diri untuk ditaati. Ya. Janten upami istri kedah taat ka suamina, suami oge kedah layak ditaati ku istrina. Dan untuk melayakkan diri itu, maka suami itu harus jadi imam. Harus jadi apa? Harus jadi qawwam. Ya, harus jadi qawwam. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ari suami teh pemimpin ti istrina kulantaran Allah tos faddala ba'dhum 'ala ba'din, menjadikan satu dengan itu ada yang lebih, ada yang kurang.
sareng naon oke qawam teh wa bima anfaqu min amwalihim kulantaran suami ngainfakkeun ka istri tina hartana tadi teh bagian tina melayakkan diri ditaati. Tangke Pak upami urang tos layak ditaati kumaha cenah upami ibu teu taat kewajiban urang pikeun naon pikeun ngadidikna gitu. Nah maka Pak Bu nya kahiji eta tadi masing-masing pihak mengetahui tentang hak dan kewajibannya. Anu kadua oke tadi sok sebatkeun siap menerima kekurangan masing-masing ya. La yafruq mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Jalmi mukmin mah henteu gampang ngaragrakeun talak, henteu gampang menceraikan istri, pisah rumah tangga. Karena apa? Karena ada sesuatu yang tidak disukai. Kenapa? Bisa jadi dia tidak suka kepada satu hal, tapi banyak hal-hal lain yang dia suka. Kanggo suami mah ya tambahan harus siap lebih sabar ya, menghadapi istri. Keundak kitu. Sabab saur hadis ari istri teh didambalna tina naon? Tina tulang rusuk. Ari tulang rusuk anu pangbengkokna teh pangluhurna. Upami tulang rusuk eta cenah ku urang dilempengkeun patah. Lamun diangkep tersalajengna kumaha? Anger bengkok. Kitu nya. Maka Allah fattaqullaha fin nisa. Umat anjeun kudu takwa ka Allah fin nisa. Dina urusan bojo-bojo anjeun. Nah, kitunya jantan kalau disadana suami harus lebih ya, harus lebih bisa sabar menghadapi istrinya. Ada istri kedah sabar teu sami ngan upami ninggal tina tabiat kaumuman, nah maka biasana yang harus lebih sabar itu adalah suami. Nah, aya hadis nyebatkeun kieu Pak Bu. Tidak ada yang lebih baik mastafada mu'minun khairan min taqwallahi illa az-zaujah as-salihah. Mastafada mu'minun ba'da taqwallahi khairan ya, min zaujah as-salihah. Tidak ada yang berfaedah bagi seorang mukmin yang lebih baik setelah takwa kepada Allah kecuali apa? Istri yang solehah. Istri solehah teh kumaha? Idza nadharta ilaiha atau idza nadhara ilaiha sarrathu. Upami suami ninggal senang, sakinah teh. Ya. Wa idza tarakaha hafizathu. Upami suamina angkat ngajagi di bumi teh. Gitunya. Nah, itu dina bahasa dina hadis sanes sebutkeun tidak ada harta kanzun. Tidak ada harta simpanan yang lebih berharga selain istri solehah. Ya, istri solehah macana upami ditinggal matak senang, upami dikadunkeun ngajagi, upami diparentah taat. Gitu. Ya. Nah itu, ya. Itu bagian dari muasyarah bil ma'ruf. Kumaha cara menghadapi istri, kumaha cara menghadapi suami. Rasulullah ngadawuh dina hadis nya kantos ka Aisyah nyebatkeun kieu. Ya Aisyah urfuqi fa innallaha idza arada bi ahlil baiti khairan dallahum ala babir rifqi. Hadis riwayat Imam Ahmad. Wahai Aisyah urfuqi, bersikap lemah lembutlah. Sebab apa? Sebab jika Allah menghendaki kebaikan dari satu penduduk rumah, maka Allah akan tunjukkan kepada pintu-pintu kelemah lembutan. Jadi segala masalah itu bakal ada jalan keluarnya. Segala masalah itu bisa dihadapi dengan cara musyawarah, dengan cara lemah lembut, tidak mesti dengan cara kekerasan, termasuk dina rumah tangga. Eta pilar kedua muasyarah bil ma'ruf. Pilar katilu ngareng-ngareng setos bade tabu 10. Naon Pak Bu? Rizki anu halal. Rizki halal pasti. Usah jaya kade. Gitunya. Nah, tapi rumah tangga anak oge upami hoyong sakinah mawaddah warahmah
upami hoyong bahagia di dunia sareng di akhirat, maka rumah tangga anak oge kedah dirizkian ku rizki anu halal. Janten sanes seueurna ya anu utami mah, tapi halalna nya. Sabab percuma saketik upami haram, mending keneh seueur bari halal gitu nya. Percuma orang jabat teka beli bubi, jabat teka peser kendaraan nya, jabat teka gaduh harta bari haram, mending keneh bumi gaduh, kendaraan gaduh, sawah gaduh, kebon gaduh, bari sadayana halal gitu nya. Nah, maka nafkahilah keluarga kita itu dengan rizki yang halal. Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Wa yaqdiru lahu innallaha bikulli syai'in alim. Allah meluaskan rizki bagi orang yang Allah kehendaki, tapi Allah juga membatasi rizkinya bagi yang Allah kehendaki, ya. Tetapi innallaha bikulli syai'in alim. Allah maha mengetahui terhadap segala sesuatu, ya. Kewajiban suami itu menafkahi istrinya nafkah lahir, ya. Naon nafkah lahir teh? Nafkah lahir teh sandang, pangan, papan. Maka sandang, pangan, papan yang kita berikan kepada istri kita itu harus dari yang halal. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Setiap darah, setiap daging anu tumbuh tina anu haram, maka fannaru aula bihi, neraka itu lebih berhak terhadapnya. Jadi moal mungkin urang ngabina rumah tangga anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngahontal kabagjaan di dunia di akhirat, lamun eta rumah tangga teh dihirupkeun ku rizki anu haram. Kumaha atuh tanda-tandana rizki rumah tangga halal teh? Kahiji, Pak Bu, milarina kudu sumanget bari tawakal ke Allah Subhanahu wa taala. Mencari rizki itu harus semangat. Suami itu harus semangat mencari rizki. Pan ku Allah disebut, ku Rasul disebutkan, upami anjeun tawakal ke Allah sabener-bener tawakal, maka Allah ngarizkian anjeun sakuma Allah ngarizkian man la razaqakum kama razaqat tayr. Kalaulah kalian bertawakal kepada Allah sebenar-benar tawakal, maka Allah akan memberikan rizki kepada kalian sebagaimana Allah berikan rizki juga kepada burung. Manuk oge ku Allah diparaban piraku jelema teu. Ya. Kumaha cenah manuk teh? Tagdu himasan wa taruhu bitonan. Isuk-isuk kaluar ti kandangna beuteungna kempleng. Tapi balik beuteungna dina kaayaan eusi. Wareg eta manuk, Pak. Tapi manuk dirizkian ku Allah naon? Ngencar. Pami manuk cicing wa di kandangna da moal dirizkian. Jelema oge kitu. Kita berusaha sekuat tenaga, setelah itu berikan kepada Allah tawakal, maka apapun yang Allah berikan kepada kita itulah rizki kita. Sehingga dari sikapina kunaon? Ku qanaah. Naon qanaah teh? Ridho dengan apa yang Allah berikan bagikan buat kita. Ku Allah tos diatur pa tadi ge yabsutu liman yasha wa yaqdir lahu. Allah meluaskan bagi sebagian orang, tapi sebagian orang disempitkan. Allah Maha tahu. Mungkin kita rezekinya segini karena kita siapnya segini. Orang lain rezekinya lebih banyak, siapnya segitu, atau bahkan itu ujian buat mereka. Ya. Maka disikapina kunaon? Disikapina ku qanaah. Pami urang qanaah bakal syukur. Ya, tapi pami urang teu qanaah moal syukur. Terus kumaha deui, Pak? Dina Al-Qur'an geuning aya parentah. Sangkan urang oge ngajaga rasionalisasi pembelanjaan, pengeluaran dan pemasukan. Ya, liyunfik dzu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atah. Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atihi. Jalmi anu gaduh kaluasan dina rezeki kaluarkeun, infakkeun. Tapi pami gaduhna saketik nya sesuai sareng anu ku Allah dipasihkeun, ku
disarangan ku rasa syukur, disarangan ku rasa ridho, disarangan ku qanaah ka Allah Subhanahu wa taala. Eta faktorna patak sareng sama itu pami diuihkeun mah anu tadi teh apa? Karena ketakwaan teh. Gitunya. Jadi ieu mah bagaimana kita menjabarkan ketakwaan dalam urusan rizki gitunya. Terasa naon Pak? Aya sumanget infak. Sedekah, teu ngantosan beunghar. Pami zakat mungkin ngantosan beunghar, tapi pami infak sedekah teu aya syarat beunghar. Sabab naon? Sabab teu aya harta anu ngarangan ku sedekah. Ku urang kaluarkeun sedekah tina harta anu ku urang dipigaduh, maka Allah bakal lipatkeun harta urang. Ya. Pas para wargi sadayana anu terakhir, ya, jangan menjadikan hidup beban kepada orang lain. Maka berusahalah dengan diri sendiri. Aya seorang sahabat ka Rasulullah SAW minta bita. Saur Rasul anjeun gaduh naon? Teu gaduhna naon. Aya naon di bumi? Aya amparan, jual amparan eta. Dilelang ku Nabi, laku eta amparan teh 10 dirham. Nya, sabab dilelang, hargana teu sakitu. Saur Rasul, ieu cenah anu 5 dirham pake tuang. Anu 5 dirham deui beulikeun kada kampak. Maka ku sahabat teh beulikeun kada kampak. Tos kitu juk cenah ka itu neangan suruh. Neangan suruh eta sahabat teh. Nya. Terus saat tos selami sumping ka Nabi sababaraha minggon kemudian datang ka Nabi, saur Nabi anu ti payun 5 dirham tos janten sabaraha ayeuna? Tos janten berlipat-lipat saur anjeunna. Tina naon? Tina miradan suruh diical, miradan suruh diical, miradan suruh diical. Aya suruh di Arab ge ternyata. Gitunya. Nah, poinna naon? Usaha gitunya. Maka saur Nabi, hadza khairun laka min an ta'til mas'alatu yaumal qiyamati naqtatun fi wajhi. Ini lebih baik untuk dirimu daripada nanti pada hari kiamat meminta-minta itu menjadi coreng di muka. Eta sikap muslim Pak. Maka rizki harus memberi rizki kepada istri dari rizki yang halal dengan semangat tadi. Tak iya Pak, Bu, sadayana simkuring nyebat-nyebat rizki tadi itu kanggo sadayana intina mah. Maka rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah itu harus dibangun di atas pilar iman dan takwa dan muasyarah bil ma'ruf dan juga rizki yang halal. Upami tilu ieu aya Pak, dijamin rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah. Nah, upami disimpulkeun eta sadayana sararasna nyaeta pilar utama namanya eta dadasar nama takwa. Kantenan urang nembereng ti Ramadan nya cing ari takwa teh tujuan atanapi bekal. Ari takwa teh tujuan bekal. Upami dina Ramadan takwa teh tujuan. Upami dina hirup takwa teh bekal itu termasuk dina rumah tangga. Maka upami bekal utami dina hirup dina rumah tangga teh takwa anu tadi dina implementasina aya muasyarah bil ma'ruf, aya rizki halal, salarasna nikah saatos Ramadan teh takwana hanut keneh. Nya, takwana hanut keneh tadi. Ulah lempes, ulah leeh, ulah teu aya takwana. Kunaon? Ku lebaran kade aya paribasa halodo sataun lantis ku hujan sapoe. Ulah oge aya paribasa Ramadan sabulan lantis ku lebaran sapoe ulah. Gitunya. Sabab katakwaan anu ku urang diraih di Ramadan teh eta teh inti nama pikeun terapkeuneun dina kahirupan urang sadidinten. Anu terakhir ieu kita tadi nikah we terus nya ari nu hitan teh acan sakedik nu hitan. Saur Rasul urang sadayana pada uninga nya idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin. Jika anak Adam meninggal maka semua amalnya putus kecuali 3. Naon nu tilu teh? Nya shadaqatin jariyah nya wa ilmun yuntafa'u bihi wa waladin sholihin yad'u lahu. Kahiji sedekah jariyah, kadua ilmu anu manfaat, nya katilu anak anu soleh anu ngaduakeun. Proses menghitan itu adalah proses menyiapkan anak yang soleh. Ya.
Jadi proses khitan itu adalah proses menyiapkan anak yang soleh. Kenapa? Karena khitan itu bagi seorang anak muslim kaitannya bukan hanya dengan kesehatan saja. Mungkin dah seueur anu teu Islam ge ada mah diharitan. Tapi alasanna naon? Kesehatan. Tapi bagi anak muslim khitan itu kaitannya dengan ibadah. Sabab naon? Sabab upami teu dikhitan tiasa janten najisna henteu bersih. Margi naon? Margi kakantun dina bagian anu kadahna dipicin gitu. Nya, upami kulantaran gitu jalma pami lebet Islam nya sateu acan salat di kumaha? Dihitan heula gitu. Maka proses menghitan anak itu adalah salah satu proses dari menciptakan atau menyiapkan anak yang soleh. Maka mudah-mudahan selain rizki dan juga nurul hikmah dijadikan pernikahannya barokah. Naon barokah teh? Subutul khairil ilahi fi syai'in tadi teh. Jadi jadi berkah itu yang tadi semua ada dalam pernikahan. Sebab berkah itu adalah subutul khairil ilahi fi syai'. Maka doana barakallahu laka. Semoga Allah memberikan keberkahan kepadamu. Laka pamilaka mah biasana hal-hal yang baik. Wa baraka alaika, dan mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepadamu. Alaika mah biasanya hal-hal yang jelek. Jadi dina rumah tangga senangna susahna cing aya dina berkah Allah. Wa jama'a bainakuma fi khairin, mudah-mudahan Allah mengumpulkan kalian berdua dalam kebaikan Allah tadi. Kitu oge murang kalih anu nembe di sepitan yang baru dikhitan. Khitan itu adalah bagian dan sunnah Nabi Muhammad SAW, iqtidaan bi Nabi Ibrahim, mengikuti jejak Nabi Ibrahim. Tapi dalam prakteknya khitan juga adalah bagian dari mempersiapkan anak yang soleh, waladin solihin yad'u lahu. Teu aya Pak Bu kabingah harta anu paling berharga kanggo orang tua angin ninggal budakna soleh solehah. Budakna soleh keun budak pinter, keun budak rizkina loba, tapi anu penting mah soleh. Teu aya kabingah kanggo sepuh angin upami putra murang kalihna nikah rumah tanggana laki rabina oge solehah, sakinah, mawaddah warahmah. Maka urang doakeun ku urang sadayana mudah-mudahan cep rizki sareng nurul ieu dipaparin kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala, bimbingan ku Allah Subhanahu wa taala sangkan rumah tanggana barokah. Oke, mudah-mudahan cep Zafran anu nembe dihitan cing janten murang kalih anu soleh. Sakitu panginten para wargi sadayana anu tiasa kapihatur didamungi ayeuna, hapunten tina sagala rupi kalepatanana kakiranganana naon anu didugikeun, mudah-mudahan janten bekal utamina kanggo panganten baru saya umumna mah kanggo urang sadayana selaku tazkirah pepeling kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala salamina ngabimbing urang sadayana. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun ka Al Ustad nu parantos majian tausiah anu sakitu eces oge jengrena kangge urang sadaya. Mudah-mudahan ngajadikeun hiji zadaimanan kangge urang sadaya dina mayunan kahirupan anu saterasna. Hadirin ikhwan fillah rahimakumullah, sataacan acara ditutup aya pengumuman. Nyaeta merupakan undangan pengaosan anu baris diisi ku Al Ustad Saiful Bahri minangka Ketua PD Persis Sumedang. Nyaeta dina tanggal 22 Mei 2022
di tempatnya di Bojong Pusaka Jaya, nyata di keluarga Ibu Tiem, keluarga besar Bapak Eko Waluyo. Kaping 22 Mei. Hadirin ikhwan fillah rahimakumullah, mudah-mudahan